Sor Kanjeng Nabi lamun nyak mah aya seorang hamba datang kapoe kiamah nyandang kasayan anu mana ieu kasayan seueurna saahli dunia. Misalkan kasayana suuh ambualaya saking agengna tapi walam yakun fiha salah, tapi anjeuna teu aya dina amalan kasayan anu saseueur ahli dunia eta teu aya naonan teu aya salatu alayya teu aya naos shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha sareng Kanjeng Nabi radhat alaihi walam tuqbal eta amal sae tadi ditolak teu diterima.